Sampurasun. Tepangkeun wasta simkuring dina Nurfaidah. Tepangkeun wasta Abi Alfira Wulan Fadilah. Tepangkeun wasta kuring Mila Andani. Tepangkeun wasta Abi Tasya Resti Cahyani. Tepangkeun nami abdi Wita Nuraita. Para wargi luwak kunjungan urang sadaya kedah uninga yen dina kaping 21 Februari di Pieli Poe Basa Indung Internasional. Wilujeng Pieli Poe Basa Indung Sadunya. Basa teh ciciren bangsa. Ilang basa jeung budayana tangtu ilang basana. Kade basa Sunda teh ulah katindih urang deui. Hayu urang angge basa Sunda dina hirup kumbuh sabidi teh. Melihui ka Bandung kade huni mah di Cilembu. Nyi Eling Poe Basa Indung kade turut ka Indung mah kudu